Alam dunia geus patiwu, bencana datang ngeuleuyeun, nu maksiat beuki manceun, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunia beuki loba jalma nu malaweun, nu doraka beuki anteng kana ibadah kebayang. Alam dunya beuki rusak, nu doraka babatang, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus ningkat. Alam dunya geus pakehu, ku bencana angin puyuh, loba tanggal anu rubuh, kantun imah gera runtuh. Alam dunya beuki hancur, jalma-jalma geus lalandur, silih hewa anjeun dulur, pokana alam kubur. Alam dunya beuki poek, geus loba jalma nu fasik, umat Islam silih ledeng,